Rongsok ya, hayang rongsok. Lupa. Wih. Mana? Oh wah, kemarin kan menang lipi bang siang sudah kabeh. Aing mah. Aina eueuh. Oh wah biar kabeh nama. Naon ke gua itu roda pelek teh tuh, pelek roda. Naon ke sepeda teh mana sepeda? Kipas angin. Usia biar kabeh ditimbang guys. Aing mah Guna naon? jauh-jauh aing ka dieu naon. Aing udah timbang naon ke lah aing. Waduh timbang acan bong. Batu bejaan, awa teh. Oh wah, aing geus biar kabeh usia. Aing mah. Naon tuh ember butut tarajongan ke kenceng atuh naon ke urang jauh patu menang barang ka amang dari beda barang. Berapa aing udah ngabohong cenah awa teh. Ditimbang kabeh bersih usia kemari. Motor bengkel aya gua motor. Aya tuh motor pasien dari timbang mah. Ancorekan pasien. Pasien bogaan yang ka imah. Oh nya. Tutup oli ge eueuh nah ke bengkel. Tugan di imah di dia aya roda doang eueuh nya roda tuh tawa naon ke sepeda naon budak itu paku. Rongsokan urang jelema ieu euy. Rongsokan. Duh aing. Bisa teh lieur ti isu ka aing teh menang barang kumaha. Bayar hutang aing mah lieur. Pusing panai geus kieu teh aing mah sakayang dijeritan aya. Nang. Siap, ini dekelah kabur wae ampe biasa. Ya, aing ngerasa boga utang sok kitu wae pan ngliwet deh aing mah. Segala datang emang tuh. Aing geus sini lah ieu amprok yang sia. Kasepi mang ya cenah nang barang urang. Kumaha tuh bingung. Ngan tarsok wae merutan Ayeuna teh rayo. pikayeuna ge can mangge kopi-kopi acan ya urang amang deh karunya ka urang. Ada kira utang. Kabur wae, ampe aing kabur. Ya, kayaknya boga duit pasti dibayar utang mah. Aing ke pasar harulap lah. Kena si piana gitu nya. Ke pasar ya, belanja tuliskeun kebonnya. Pian. Kan, Pak. Ke pasar ya. Meuli ieu ya, kayak tuliskeun nya di ku aing ya. Sing poho, si sok pembari poho wae. Tadi tah. Mau cengek hiji. Tah. Terus bawang daun. Non deui. Ieu naon? Gula bodas. Ujung ieu naon? Ada teh gula beureum. Geus ras kieu we. Tangis dari dulu paling tulis kabeh. Itu melina ke pasar, kadet melina tong ka material pasar. Kan. Lawe ka pasar. Sorangan we ngojek ka sahanya, ojek. Emang kudu napan lagu ojek online. Halo. Video jemput. Lokasinya guys dikirimkan. Nggak kejar kieu apa? Tah geuning aya. Dan nelpon. Oh, siap. Oh, di lokasinya geus dikirimkeun. Ya, siap, saya kasihnya. Siap, saya kadinya. Nah, segisit irit ulah sampai modal we ya. Aing ngojek ayeuna ya. Sing alus milikna ya. Siap gesit irit. Maju. Nya. Kapanggikeun wae. Lamat tak eueuh. Tapi tak leuweung urang muter-muter wae.
buat disasarkan ku iya lepon heula we mendingan ge ieu gagal soalna. Halo Jang, iya geus teu kapanggi-panggi di leuweung ya, urang muter-muter wae leuweung ya. Di mana sih alamatna? Aya alamatna bener di dieu tapi geus kaleuweung leuweung ya. Paur weh. Ngabohong Ujang. Ayo nelpon. Halo. Iya nungguan di Tunggul. Tunggul. Tunggul mana Jang? Urang geus bolak-balik wae di leuweung. Tunggul Caringin buat penunggu. Tunggul Caringin lain maneh. Liar ya. Tuh, itu apa budak teh? Tunggul teh tunggul. Tak berenang. Di mana amang buat neangan? Wah kan tunggul naon di teangan. Ditunggu reunghas, ditunggu eta non si kebon jambu sugan teh di dinya ieu dengan ditunggu Caringin dengan. Iya we makhlukna teh. Geus beungeut ide wae bosen ya. Ngarang ongkong ngojek ongkos. Ayo rek mana? Ayo rek mana ayeuna? Ojekna. Yang ikut campur mang komeng nya mah urusan orang. Ye. Kan aku nanya ka di dinya. Arek ka mana aing ngojek teh meureun kudu aya tujuan. Arek ka hotel atau ke pasar. Batur tong ikut campur urusan orang. Oh, aing ngojek nanyakeun tempat tujuan ke mana, Jang. Atuh, urang kudu ngabetem wae kieu, we nanya henteu ka pelanggan. Yo pake yo. Alam, jaga ke kata, jaga ke naon teh. Di naon jalan. Ai sabenerna mah Jang rek ka mana? Batur di bejaan untuk ikut campur urusan orang.